Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Alhamdulillah kalaya qudrah sareng iradah Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana masih dipaparingan ku Allah Subhanahu wa taala mangpirang-pirang kanikmatan ti kawin nikmat sehat khususna keimanan saengga urang tiasa saja silaturahmi oge tolak ilmu di Masjid Al-Falah. Sate acan karena kajian rutin aya sakedik anu kedah didugikeun nyaeta insyaallah dina malam Ahad payun anu kaopat anu kedahna Ustaz Iwan kajian tafsir namun mantena insyaallah beris angkat umroh nyuhunkeun pidoana dina malam Ahad payun mantena teu biasa tapi saksanaos kitu di Al-Falah insyaallah baris aya anu ngabadalna nyaeta Ustaz Fauzan LC ya Ustaz muda mantena lulusan Madinah insyaallah sumping ka ieu masjid dina malam Ahad payun. Terus kaduana dina malam Ahad kalima insyaallah di Al-Falah diayakeun kajian jeling perdana ngaji keliling Sapadalaran anu mubaligna tos disiapkeun ku panitia jeling nyaeta Ustaz Maulana Uus Maulana Firdaus. Ieu teh mangrupikeun putrana Ustaz Lili Somantri almarhum. Maka kaliwat iman supados tiasa hadir dina wartosna, maka di wartosan wargi-wargina tanapi tatanggina dina malam Ahad payun sareng malam Ahad kalima insyaallah aya pangaosan. Sakitu anu tiasa didugikeun perkawis bewara Al-Falah. Mangga ayeuna urang lebat kana kajian tanapi acara inti nyaeta kajian anu baris didugikeun ku Ustaz mangga ka Ustaz kanggo maparin tausiah. Jungki. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Hadirin hamba-hamba Allah, alhamdulillah dina wengi ieu urang sadayana tiasa patapang-patapung lawung deui patembong pamprok Jonghok dina raraga sami-sami ngahadiran ulama ti Allah kangge nuntut ilmu. Para wargi sadayana ti payun simkuring partos ngadugikeun patali serang bab nawaqidil wudu'i atanapi pembatal wudu. Kami tilepat parantos 10 hadis simkuring ngadugikeun nu emut nu mana nya. Ayeuna simkuring bade ngadugikeun nu ka 11 na.
margi nama saya sebagian terus nyarana fotokopian anak tur mah dipayun lagi aya laptop hiji sewa. Dina ieu kesempatan sebenarnya bedakeun hadis muka 11 nyaeta an Aisyah. Jika kayak ngelukis ya. Kayak ayat ya syatur nyata tadi Iya hadisnya an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. An Aisyah ti Aisyah an Aisyah ongko ayaan tapi nataknya kenapa biasanya aya huruf jar masuk kasroh kan itu nanti biasanya upami tos huruf jar masuk kasroh itu mah fathah itu an Aisyati jadi anu rasmah an Aisyah ti Aisyah menjadi sababna sabab imah isim alam atau napi goer munsharif jadi tanda kasroh nanti kada ku fathah jadi tanda kasroh nanti ku fathah itu teh Aisyah teh bimahali nasbin
aya dina tempat nasab pimah jarin aya dina tempat jar mung tandana teh nya teh fathah. An Aisyah ti Aisyah radhiyallahu anha, mudah-mudahan Allah mika ridho ka anjeunna. Qalat anjeunna nyaurkeun kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mah yadkurullaha anjeunna mah selalu jadi salawasna dikir ka Allah ala kulli ahyanihi dina setiap kaayaanana. Jadi dina setiap waktu nanti Rasul mah teu boleh dikir ka Allah. Ku Ibnu Hajar Al-Asqalani atanapi ku penulis Bulughul Maram dilebetkeun dina bab nawaqidil wudu atanapi bab pembatal wudu. Ieu teh dina perbah naonna nya. Cobi aya nu tiasa nebak. Nah, Ibnu Hajar Al-Asqalani penulis Bulughul Maram nyantumkeun ya hadis ieu aya dina bab nawaqidil wudu atanapi bab pembatal wudu. Ini tiasa ngolong teu. Nah, Ibnu Hajar Al-Asqalani nyantumkeun hadis ieu gitu dina bab kita aya hubungan kayak ku Ibnu Hajar paralelebetkeun ge aya hubungan anak. Ngadu ka urang mah duka tiasa ngudag teu karena nu dimaksud ku Ibnu Hajar Al-Asqalani. Saur Ason Ani anu masihan sarah karena kitab Bulughul Maram nyaeta Subulus Salam. Saur Ason Ani nyebatkeun oh iya Saur Ason Ani penulis Subulus Salam anjeunna nyebatkeun yen Al-Musannaf jadi pengarang Bulughul Maram dikru hadis menyebutkan hadis ieu teh li alla yatawahham bilih aya anggapan an-nawaqidil wudu mani'atun min dzikrillah yang jalma anu batal wudu na teh terlarang dikir ka Allah. Nyambung teh nyambung teh bu ayeuna teh jelas artinya. Jadi Ibnu Hajar Al-Asqalani atanapi penulis Bulughul Maram nyantumkeun ieu hadis dina bab pembatal wudu. Pandita ayeuna teh dina bab nawaqidil di nawaqidil wudu teh pembatal wudu. Ta Ibnu Hajar nyantumkeun ieu hadis dina bab nawaqidil wudu teh saur Ason Ani penulis Subulus Salam bilih aya anggapan
bilih aya anggapan ti jalma-jalma yen anu bararatal wudu teh gitu terlarang tina ingat kepada Allah. Penyambung teh dirinya nya. Wihadinya bilih aya anggapan yen jalma anu batal wudu teh teu kengeng dikir ka Allah. Sampai orang seueur jama-jama nu batal teh kitu meunang maca Quran gitu. Bukan mah teu meunang dikir ka Allah. Ta Ibnu Hajar nyantumkeun ieu saur As-Sanani. Jadi bila aya anggapan we ti jalma-jalma yen jalma anu bararatal wuduna teh teu meunang dikir ka Allah. Lamun kitu pan berbenturan jeung hadis ieu gitu. Sedangkan Rasul mah pikuli ala kuli ahyanihi dina setiap kaayana anjeunna mah teu oleh dikir. Jadi berenang nu sanes mah aya anggapan yen meunangna dikir teh lamun jalma dina kaayaan suci. Dina kaayaan keur teu suci mah teu kengeng dikir. Buktosna seueur di urang lagi aya jalma nu anggapan kitu tong maca Quran tong kitu tong ieu pan anjeun mah geluh hadas. Tah milih aya anggapan sapertos kitu. Mata Ibnu Hajar nyantumkeun di hadis ari dikir teh naon Pak Bu? Ingat ayat teh anu gaduh saja biti ingat naon tah emut emut ingat remember. Para wargi sadayana dina Al-Qur'an pan seueur umat Islam teh di gero ku Allah supaya ada ingat ka Allah. Hartosna jalma mukmin mah ulah sabalikna urangnya. Ulah sabalikna tina imut ka Allah berarti poho. Lamun jalma tos poho ka Allah, wah eta mah tos eta mah fatal. Lamun jalma geus poho ka Allah. Poho kanu ngahirupkeun, poho kanu mere rezeki, poho kanu ngadidik, poho kanu paling nikmat. Terus eta mah tingkat tinggi geula. Lamun jarawa aya poho ka poho dahar mah teu naon. Mun geus poho ka Allah eta mah tos eta mah. Jadi tos mun penyakit mah geus eta mah geus kronis tos tingkat sabaraha gitu tepang bahaya-bahaya anak kan. Lamun jalma geus teu ingat ka Allah. Mantap dina Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Kudu rea cenah ingat ka Allah teh. Jadi teu aya tepang bahaya-bahaya anak iwati lamun jalma geus poho ka Allah. Tah para wargi sadayana ari ingat aya definisi nanya anu sebat adzikru teh. Adzikru teh definisi teh hayatun hayatun lin nafsi hayatun. Jadi hayatul lin nafsi biha yumkinu lil insan
Eta definisi tina ingat tina dikir. Jadi adzikru teh hayatun nyata hayatun teh hiji bentuk lah meneta bentuk lin nafsi. Jadi bentuk eta teh ayana dina nafsu urang, dina diri urang. Biha ku eta dikru teh atau dengannya ku eta dikir teh yumkinu lil insan. Jadi jalma memungkinkan pikeun ayah fado, pikeun ingat mayang tanihi naon nu fungsi kaalamanana mina ma'rifati tina nu kaalaman tina anu geus di kanyahokeun ku manehna. Kagamar teu Pak Bu. Jadi dikir teh nyaeta hiji bentuk nu aya dina diri urang anu ku eta dikir teh jalma memungkinkeun pikeun ngapalkeun gitu lah, pikeun ingat naon anu fungsi kaalamanana tina anu fungsi kumaha dikanyahokeun gitu. Kieu lah gambaran mah ibu kapukur bangkang ke sekolahnya emang teu Pancasila nu kahiji naon ketuhanan yang Maha Esa. Nah ibu bertiasa bisa mengucapkan sila nu kahiji ketuhanan yang Maha Esa. Kira-kira naon sabab nya fungsi ngapakeun fungsi kawaca kinten-kinten lamun can pernah mangih pisan bisa teh jangan inget ya inget kumaha da ngasupkeun memori na ge henteu atuh. Jadi moal inget ibu emut teu di New York tah di New York emut teu emut teu di New York teuing geus ada teh lah teh nya napa teh terang nya da coba bisa fungsikan itu lamun ibu tos ka Makkah ibu emut teu ieu oh kek oh ya emut tuh emut bisa nyebutkeun. Ibu bapak orang terus aya umpamena kagambar keneh teu kagambar keneh teu wajahna kagambar amargina da fungsi hari teh pagiling bisik tapi lamun urang lahir nu janten ibu bapak teu lami tidinya ngantunkeun urang can sataun-taun acan moal inget acan berarti. Jadi pangna orang ingat teh kulantaran ya orang ngampalkeun fungsi gitu mayatanihi jadi fungsi ngalaman kan tah kira langsung itu anu sebab dikir ingat namanya lagi ingat jadi gitulah gambaranna. Jadi hiji bentuk nu aya dina jiwa anu memungkinkeun pikeun eta jalma teh ngapalkeun anu fungsi kaalamanana. Itu fungsi kaalamanana. Tah kana perkembanganna dikir teh aya dua. Oke.
margi kan pilih supaya nyambung ke jeung luhur mata simkuring berusaha ngadeskeun sikeun lah engke dikir teh panai dua aya dikir ku hate aya dikir ku lisan jadi adzikru dikroni gitu dikir teh aya dua aya dikir bil qalbi aya dikir bil lisan. Dikir bil qalbi hartosna eta jalma emot ka Allah teh ku hate. Sok sanajan urang bari peureum bisa jadi urang teh peureumah duka peureum hayang. Tapi bari jeung hate mah emot ka Allah. Aya oge ku bilisan eta jalma teh bari diupis ucapkeun subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Ta eta mah dzikir bil lisan. Jadi dzikir teh bisa ku hate, bisa ku lisan. Boh dzikir ku qalbi atanapi dzikir ku lisan eta aya dua eta. Jadi masing-masing teh aya dua. Aya dzikir an-nisyan atanapi dzikir la an-nisyan gitu. Jadi masing-masing gitu dua. Jadi sami ini. Sami. Tiasa dzikir an-nisyan atanapi la'an nisyan. Ari an nisyan mah jadi inget nate tina pokok. Kulantaran urang lami hilang deui asa emot-emot. Emot deui tah. Nu kitu berarti dzikir an-nisyan. Emot tina pohon. Aya deui anu la an-nisyan. Dzikirna teh lain tina pohon, tapi ngadawamkeun gitu. Ngadawamkeun. Urang teh kalau teh hilap, urang ngadawamkeun gitu. Ucapan naon lah la haula wala quwata illa billah eta kan dzikir tapi eta mah sanes dzikir tina poho tapi dzikir ngadawamkeun sami kulisan oge boh ku hate boh kulisan jadi aya dzikir tina an-nisyan aya dzikir tina la'an nisyan jadi sebat dzikir teh sanes inget wae lain ingat nu fungsi kealaman tapi ngadawamkeun oge eta teh bagian dina dzikir tapi ingat kau lanjutnya para kusing pun donekeun kieu engke nyambung gitu sareng bab nawakidil wudu. Jadi bab pembatal wudu. Jadi hadis anu di luhur an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha ala kulli ahyanihi teh. Jadi ieu keteranganna umum. Boh dina kayaan muhdasat atau bina kayaan Rasulullah menuju hadas atau bina kayaan suci margi disebutkan di ala kulli ahya nih jadi dina setiap
waktu jadi nasihat Rasul pan sewaktu-waktu jangan aya kayaan bersih aya kayaan hadas tapi kebetulan yang Rasul mah dina setiap kayaan dikir gitu berarti upama kitu mah Rasulullah selalu ngan kumana dikir nu mana gitu bil qalbi atau bil lisan dina katerangan bil lisan mah ku para sahabat diterangkeun di Rasulullah mah sok macakeun Quran ka kami kajaba lamun Rasul dina kaya keur junub cenah gitu. Jadi kulisan mah henteu tapi hati Rasulullah tidak pernah lupa. Jadi bini jabatkeun dikir jadi teu meunang dikirnya dikir kunaon. Kartos teh. Jadi dikir tetap biasa mengucapkeun urang keur di WC, mah teu keur di WC teu meunang dikir ceuk saha teu meunang dikir. Teman masih tempat kotornya upami ngalapankeun mohon ai dikir mah teu meunang pokok. Teu meunang teu aya. Dan Rasul disebutkan fi ala kuliah. Jadi di mana we gitu. Jadi ala kuliah yani bilih kusimpulin berusaha pikeun nyambungkeun. Nah, para wargi sadayana dina setiap kayaan teh boh nuju mukim teh nuju di bumi atanapi nuju safar atanapi nuju sehat atanapi nuju teu damang bukan mapi ala kuliah yani maka boga sadayana gitu boh dina keur ngadeg keur jalan-jalan keur ngobrol keur calik keur montojian keur ngagoler gitu. Jadi Rasul dalam setiap keadaan teu pernah ajeunah teu dikir. Cobi panggambarkeun ku urang lah upami ku urang ka aya nu nerangkeun yen Rasul mah dina setiap kayaan ajeunna mah teu oleh dikir kapan kaya jaman teh seueur keur kumaha keur kitu keur kieu. Meureun kalebetna meureun keur di zaman oge punten menuju urang BAB oge beneran. Henteu ari polisan mah meureun ari hate mah bisa gitu. Sok sareng urang teu ngucapkeun tapi lain eta jalma hatina teu dikir dan dikir teh lain terbatas ku lisan bungkul. Ai dikir teh mari sebut tadi disebutkeun dua oge. Anisian oge pikeun ngadawamkeun. Jadi hartosna ya jalma teu meunang. Jadi sambalikna zikir teh pan nisian poho ka Allah. Lamun jang poho ka Allah berarti nisian geus poho. Tah para wargi sadayana padahal zikir teh pan eta teh asalna jalma teh pan di dinya. Jadi asalna jalma teh nyata diparentah ku Allah pikeun zikir ka Allah. Ya ayyuhalladzina jadi eta mah hukum asal. Jalma teh kada zikir atanapi kada emut ka Allah. Jadi eta mah pokok jadi muqarrirun lil asli jadi kewajiban pokok manusia mah yaitu zikir. Mata kamu kewajiban pokok manusia zikir terasa zikir kan bahaya gitu. Contoh kasus kelompok nu tadi yang terhormat tetapi kemudian menjadi orang yang tidak zikir teh saha apa? Bani Israel. Mata Bani Israel mah lapor teh ya Bani Israel uzkuru kan kitanya. Uzkuru nikmati allati an'amtu alaikum wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. Aya deui ya Bani Israel uzkuru nikmati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alamin. Wah seulah kata-kata.
Sadayana ya udhkuru sadayana. Sawa lamun jama tos eta na teu aya mah tos jadi kelompok numpang anu matak dina aku lagi unakeun wala takun awwala kafirin bi. Poma anjeun ulah jadi kelompok pertama anu kufur ka Allah. Tiasa kabayang Pak. Yang haji ya. Jadi ngaitna ya hadis sareng bab ngabatalkeun wudu teh nu kahiji milih aya anggapan yen jalma anu keur boga anu teh jalma anu keur batal mah teu meunang dikir margi teh tos ceuk paribasana tos sabibir hiji lah jalma-jalma ngucapkeun nepikeun ka teu meunang nyepeng Quran gitu teu meunang maca Quran kan aja mah keur head gitu jadi akhirnya ngababuk kana sagala masalah. Jadi seolah-olah membuka hadas teh jangan keur kotor. Hatira mun kotor we dikira ge menjadi teu meunang gitu. Da keur kotor teh. Jadi keur kotor. Nah bilih aya anggapan gitu sedangkeun ku ieu hadis ala kulli ahya nihi setiap Rasulullah dina setiap keayaan boh di mak nuju mukim nuju di safar nuju sehat nuju tudamang nuju sadaya namanya ayani mada umum jadi kacakup sadaya nuju kulem nuju teu kulem nuju ngobrol nuju di mana nuju di bumi di mana pikul ayani gitu. Rasul dina setiap keayaan margi upami disebatkeun yen anu hadas teu meunang eta mungkin bakal jadi sempit mungkin ruang gerak berarti tos nyieun hiji undang-undang tos ngadama hiji ketetapan hukum anu teu aya ti Rasulullah upami eta mah aya tah upami keterangan yen Rasul anjeunna terang ngaoskeun Quran eta mah aya hadisna upami ayeuna dina kaayaan junub tapi eta saes etana tapi sanes hartosna Rasul teu ngarasankeun dikir ka Allah mun eta mah aya keteranganna ila mun teh mah aya zaman teu ngaos Al-Qur'an lantaran anjeunna nuju junub eta mah aya hadisna tapi sanes hartosna eta jama terlarang untuk memasarkan dikir kepada Allah di bentuk yang lain da bentuk dikir teh sanes maca Quran hungkul pan seueur jadi bentuk dikir teh sanes maca Al-Qur'an hungkul. Karena lika jalma teu ngalaksanakeun salat oge, eta bagian tina dikir, lamun eta jalma teh nuju ka ayaan head. Terus teu? Panuju emut ka Allah, pana kitu ge. Da mun teu emut ka Allah berarti terus salat keur head ge. Jalma teu ngalaksanakeun saum, pada anjeunna keur teu damang, eta ge bagian tina dikir. Jadi teu saumna teh dikir eta teh gitu. Da cek Allah iwa in kuntum mardo cenah lamun anjeun dina kaayaan teu damang rupana teh geus jadi seueur bentukna lah tah pana Bapak Ibu sadayana sim kuring bari ngadeskripsieun hiji heula lah dina ieu pertemuan anu aya dina babna baki di wudu ieu hadis dina riwayat Muslim namun dina Bulughul Maram disebutkeun ieu hadis teh ditaklikkan cenah gitu. Dina hadisnya kitu aya ganya ditaklikkan oleh Imam Bukhari. Ditaklik. Hadis ini ditaklik oleh Imam Bukhari. Hartosan ditaklik teh berarti Imam Bukhari menganggap bahwa hadis ini muallaq. Aya hadis namanya muallaq. Jadi Imam Bukhari menganggap hadis ini adalah muallaq. Muallaq teh jadi upami aya jalmi ngucapkeun hadis teh langsung we. Umanati Rasulullah umpamana Imam Bukhari an Rasulillah langsung nyebatkeun ti Rasulullah tanpa Imam Bukhari nyebatkeun heula sanadna. Ti saha pan biasana kitu upami dia kita mah haddatsana gitu.
telah menghabarkan kepada kami ini hadasana telah mengabarkan tah. Tahu disebutkeun sanad tek. Namanya pe dugi ka Rasulullah. Tah di hadis disebut mu'allaq mah umana umpamina ti Imam Bukhari umana ujug-ujug langsung ti Rasulullah. Mungkin teh Imam Bukhari nampi ti Rasulullah. Ibu mungkin teh? Nya moal atuh berapa Imam Bukhari nampi ti Rasulullah. Imam Bukhari mah atuh 100 tahun sabada Rasul ngantunkeun teu kansos penak-penak acan. Sanes sahabat, sanes tabiin, sanes tabiut tabiin, tos sabar generasi. Janten upami anjeunna nyebatkeun ti Rasulullah, berarti aya sabaraha sanad anu ku anjeunna teu disebatkeun teh mu'allaq teh ngagantung teh hadis teh. Jadi ti saha sumberna. Kumargi Imam Bukhari mah teu sajaman sareng Pemisim kuring teu sajaman jeung Pangeran Diponegoro teh nyanyo acan ngan tina gambar naik kuda gitu. Dina buku sejarah. Terus Pemisim kuring nyebatkeun cek kuring teh harita Pangeran Diponegoro sasauran cek urang cek kuring teh. Berarti kan tak teh langsung dikaditukeun gitu. Sarengkeun karena mual mungkin atau itu mah tahun sabaraha, ieu mah tahun sabaraha gitu. Jadi aya anu diliwat, nah, jadi sanadna teu aya langsung we. Boh ti Bukhari ka Rasulullah atanapi ti Bukhari ka para sahabat teh fungsi. Umana cek Bukhari teh umpamina ieu mah An Anas bin Malikin umana. Ieu hadis ti Anas bin Malik. Cek Imam Bukhari nyandarkeun langsung ke Anas bin kan moal mungkin atuh. Da Bukhari mah tabiin ka sanes gitu. Tah Imam Bukhari menganggap hadis ini adalah mu'allaq. Ngan urang pergi ka uninga mu'allaq teh aya dua. Aya mu'allaq anu laras-laras mu'allaq anu ditolak sabab eta jamaah teh sajaman ujug-ujug nampi. Aya oge para ahli nyebatkeun pikeun ngaringkes. Mangga dina kitab Bulughul Maram ge pan teu disebatkeun hadasanana. Disebatkeun tah pan Bulughul Maram. Hadas teh kan ujug-ujug tina Bulughul Maram teh an Aisyah ta na Ibnu Hajar langsung kita nabi ti Aisyah. Seperti ieu. Pan teh kitab Bulughul Maram teh. Saur Ibnu Hajar Al-Asqalani an Aisyah ta ya hadis ti Aisyah. Nah Ibnu Hajar apa tepang gitu serang Aisyah pantu Ibnu Hajar untuk ari belah dikadenakeun teh ari Aisyah mah sahabat Rasulullah isi Rasulullah tah anjeunna mah ngitu kituna teh sanes meniadakan aya rentetan namangan untuk meringkas kengeng lamun kitu mah. Jadi aya anu mu'allaq laras-laras mu'allaq diajlengkeun ka ditu bari jeung teu aya sanadna. Oge aya anu dilangsungkeun ka ditu sanes teh aya sanadna untuk meringkas. Untuk meringkas da panjang teuing. Eta ku Umar mah ipis bukuna teh. Margi henteu disebatkeun sanadna. Lamun dina Sahih Bukhari mah disebatkeun. Cek Imam Bukhari teh haddasana Yahya bin Anu haddasan terus. Jadi hadisnya mah pondok mana. Ayatu munabiki salasun. Nah sakitu. Ari haddasana ana lebihkeun ka panjang haddasan tah eta disebutkeun matana eta mah. Jadi mu'allaq teh aya dua, aya mu'allaq leres-leres teh aya sanadan, aya mu'allaq anu aya sanadna mah tapi untuk meringkas. Tak. Sareng dina Bulughul Maram mah Ibnu Hajar teh nyantumkeun sadayana di hadis teh ona aya di 7 kitab. Itu disebatkeun sadayana atau saya disingkat teh itu mah Ibnu Hajar mah rajahu sab'ah gitu ya terus dikeluarkan ke 7 imam gitu. Anjeunna tanpa mencantumkeun deui hiji hadisna. Tos we lah rajahu sab'ah.
Ya hadisnya diriwayatkan ku 7 imam. Satu imam teh Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Majah. Nah, gitu. Jadi aya. Lamun hadis diriwayatkan ku genep umpamina ku Imam Ibnu Hajar ngadama susunan diteu ayakeun Imam Ahmadna. Jadi aya teh Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Majah. Tu Ahmadna teu aya. Lamun 7 pan disebutkeun Ahmad lagi. Ahmad, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Majah 7. Lamun hadis riwayat 6 disebutkeunana nu genep berarti anu hiji nu 7 nu tadi nu hiji teu disebutkeun Ahmadna. Jadi Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Majah. Lamun hadis riwayatkeun ku 5 imam Bukhari sareng Muslim teh aya nu aya teh Ahmad, Abu Daud, Tirmidzi, An-Nasa'i, Ibnu Majah tuh gitu. Jadi hanya untuk diizaz untuk meringkas eta mah. Tah mu'alaq teh kitu Pak. Jadi mu'alaq teh dua aya mu'alaq leres-leres eta ngagantung ku margi teu aya sanadan, aya oge para ahli anu nyantumkeun langsung da sanes teh sanad aya, tapi untuk meringkas saja. Pami tadi masalah mertos teu ayanan gitu. Teu aya relevansina ieu hadis sareng bab jeung nawaqidil wudu, bab pembatal wudu. Jadi Ibnu Hajar berusaha jadi menjelaskan bila aya anggapan-anggapan nu keliru yang zaman keur batal wudu mah teu meunang eling ka Allah. Geus nyeun dosa sakalian. Jenis gitu maksud namanya. Tah para wargi sadayana mangsulan kana dikir ya. Jadi dina Islam teh dikir teh persoalan anu cuk bahwa saurang malah sangat krusial. Persoalan penting jamaah nyata emut ka Allah. Bujeng-bujeng jama menuju sehat detik-detik terakhir ge gitu ya. Detik-detik terakhir nalika eta jalma bade dicabut nyawa ge kada dina kaayaan nemut dikeun ka kada terase siaga gitulah. Kada teh siaga nya sakin teh teu damang gitu nya siaga di baranungan padangamantuan tapi lamun urang teu nyaho kan nya keres sare ujug-ujug maot gitu. Saha anu mantuanana kita buktina seueur kan ngagugahkeun carogena teh bapak cenah kitu wayah gabe duka jam sorangan tunkeunana gitu ya. Telas eta mah diteraskeun sabada kulem teh gitu. Tah berarti urang teh nalika bade maot atuh kitu mah masa teh nalika bade kulem atuh urang teh kitu nya. Urang teh nalika bade kulem teh tuh bacaan heula. Urang teh berusaha wudu heula, lain urang rek maot areta kan ieu mah dina sunnahna Rasulullah kitu. Jadi wudu teh lain wae keur salat, tapi nalika jalma bade kulem ge. Pan Rasul pikuli ahyani gitu. Dalam setiap keadaan. Emut ka Allah. Jadi pikeun ka jalma nu aya di akhir tungtung pan pikeun ka dibantuan lakinu mautakum. La ilaha illallah. Takinan jalma anu rek manawat di antara anjeun ku ucapan la ilaha illallah. Tah para wargi sadayana da dikir teh kulantaran persoalan anu krusial nya mata kedah ti ayeuna teh terasa disuhunkeun. Supados urang teh dikir teh dina kaayaan dikir anu sae. Pan ku Rasul ge diamanatkeun ka sa Pak Bu. Ka sahabat teh namina sa. Simkureun baresan kado cenah ka anjeun. Ku ngucapkeun Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni kasaha teh. Kabuannya Mu'ad bin Jabal.
Rasulullah masihan kado ka Mu'adz bin Jabal supados anjeunna dina tungtung salat teh ngucapkeun eta Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Jadi emut ka Allah teh lega katanya. Sana sungguh mengucapkan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya. Di sisi sungguh mau ayat tarik ke oh illallah illallah illallah. Oh ayat dia sambil atau itu. Saat interupsi setelah punten. Ma. Paminingal konteks hadis ieu nya dalam dina setiap kondisi Rasulullah teh. Bi kulli ahyanhi ala kulli ahyanhi. Pada di jamban anu jadi patarasa teh nalika di jamban. Janten masalah paminingal dikir ieu mah dikir umum gitu nya. Umum rutina gitu. Kalebet baca Al-Qur'an. Namun kan komedi jamban mah nyari kan sauna teu kenging deui Mohon anu tadi teh apa? Jadi maksudnya ya hadisnya kan ini secara umum ayat teh anu maksudnya ayat di keterangan anu mengklasikan mengklasifikasikan oh dikir ieu anu teu kenging dikir ieu. Teu aya. Saya musim kuring teu aya hadis anu nguniakeun dikir nu teu kenging di WC mah dikir ieu teu aya. Lajeng nos Al-Qur'an. Mohon eta tadi teh. Jadi dikir teh pana dua. Aya bil qalbi, aya bil bilisan. Panglakusim kuring diureukeun heula teh teh. Bili aya anggapan jama teu kenging dikir. Nya teu kenging dikir teh ku lisan, tapi ku hate mah bisa gitu. Baca Al-Qur'an oge kenging. Mohon ai maca mah pun maca bertarik gitu nya palingan dalam mana. Nya di mana we. Nah, lanjut punten sat aya doa anu Rasulullah diucapkeun nalika kaluar ti jamban Gufronaka. Rasulullah nendang saurna naha Rasulullah nalika kaluar ti jamban ngaos doa eta. Alasanna kumargi Rasulullah salami di jamban ninggalkeun hal zikir. Laras eta teh itu kumaha geus. Mohon dikir nu mana gitu. Pan dikir teh dua. Aya dikir ku lisan, aya dikir ku. Jadi ku lisan mah aya berarti hati mah tidak pernah da ayeuna ngantunkeun pisan dikir mah kumaha mun keur ngantunkeun dicabut nyawa gitu. Keur di WC. Berarti ala kulli ahyani teh di setiap keadaan kalebet nalika nuju di zaman oge emut. Tahun nalika urang aya nuju di WC pan aya undang-undang teh seueur. Di WC teh pan aya undang-undang Allah teh. Hiji naon? Teu meunang ngobrol. Berarti lamun urang teh emut ka Allah. Kumaha berarti? Pan zaman teu ngobrol di zaman teh. Berarti eta zaman teh nuju emut ka Allah gitu. Nah nomor gina pan di WC aya aturan. Tidak boleh cebok dengan tangan kanan, aku kiri. Berarti eta zaman teh nuju emut ka Allah. Ya, jadi emut ka Allah teh henteu di sanes perbal bungkul, tapi dalam setiap keadaan. Terus anjeun nalika nuju di WC ataupun nuju istinja. Pantai istinja teh aya aturanna. Pan seueur dina aya dina Bulughul Maram namina babu qadail hajat. Aya bab dina Bulughul Maram ayatna babu adabi qadail hajat. Bab aturan-aturan buang air besar. Berarti eta jamatnya nuju di WC. Dian tak bisa naon. Nya seueur dian teh. Teu kenging yastakbiluna kiblata.
Tekeng anjeun nalika engke nuju ka hampangan miju miceun mangayun ka kiblat. Pan eta teh nuju dikir emut karena undang-undang Allah. Agama teu. Jadi sanes hartosna eta jalma lebet ka WC teu emut karena undang-undang ti Allah berarti sakarep insun sakarep manehna tuh. Apaan ke nalika ibak nalika jalma beres junub sapatemuan sareng istrina pan aya ibak ari ibak junub kumaha pan Rasulullah anjeunna ngawasuh heula kehormatan anjeunna di mana teh berenang pan di WC teh berarti emut teh emut karena undang-undang ti Allah. Jadi entong dikacaukeun sareng lisan. Pan kahiji anjeunna ngumah heula ka hampanganan kemaluanana tos beres kitu terus anjeunna wudu. Wuduna kumaha? Nya wudu seperti biasa. Tos beres wudu terus anjeunna ngabaseuhan mastakana kulit pasakana kuramo-ramo si dilebet-lebetkeun si jari-jarina kitu. Tos beres kitu nembe ibak. Pan eta teh emut karena undang-undang Allah. Tos beres ibak banjur deui sampean kan gitu. Lalu kitu we mandi juru mah seblok deui sampean teh di seblok eta ibak junub. Berarti lamun urang nuju di WC teu emut ka Allah berarti mandi junubna kumaha? Cebi aya teu mandi junub nu teh sanes ti Allah. Da ari nu kitu mah datang mandi junub versi. Ya, janten entong dikacaukeun antara dikir ka Allah jadi sanes dimonopoli ku lisan. Jadi dikir ka Allah teh pan urang teh jasad sapangadeg teh teh sadayana makhluk Allah hungkul teh soca sapanangan sadayana gitu pikiran. Jadi sanes wungkul. Jadi jangan ulah aya konotasi yen jamban teh tempat anu kotor bukan tempat dikir kepada geramanga dina aya nyarak buku maruna teh ya. Didinya aya babu adabi qadoil hajat. Eta teh di zaman unggul. Babu adabi eta dina eta mah khusus we bab upami nganrangkeun eta nya bab sebat beberapa bab gareuleuh jadi margi dinya mah khusus we ditahkeun duikeun ka lamun duaan ulah ngararobrol lamun duaan ulah duikeun ka kudu yatawaro harus sembunyi yang satu dengan yang lain. Jadi mungkin kitu mah upaya kawasiata teu meunang duaan, pasti saurang-saurang. Tu aya aturanana. Teras nuju wudu pan nalika aya anu aya nu naros padahal teh berusaha untuk diam heula. Urang teh tengah walar da kumargi Rasul gitu Pak. Jadi zaman. Tah eta teh aya sadayana dina aturan-aturan buang air. Jadi bilih engke di naon gitu. Bilih tempat anu dikir ka teh mung masjid hungkul. Padahal sadayana tempat oge dina sanes katerangna kieu jadi ittaqullaha aina ma kunta bertakwa kepada di mana saja kamu berada. Ittaqullaha haitsu ma kunta bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Komo di tempat-tempat anu kitu kada langkung seueur gitu seueur protek. Sebab di tempat-tempat gitu mah
seueur setana di tempat pemandian umum, di pasar, di pasar, di tempat rekreasi, orang tanya kan beda ima jauh ti ima ieu. Moal aya nu mangihan gitu. Moal aya nu mangihan lamun urang ngalakukeun kitu teh nya efek teh. Jadi di dia ku Allah di ku Rasulullah diterangkeun ku Aisyah eta bet laporan teh hebatnya ti Aisyah deh kitunya ti istrina. Padahal pan orang biasana rahasia teh aya di istri. Ieu mah istrina ge melaporkan hebatna Rasulullah, jadi Rasul mah fi kulli ahyana ala kulli ahyanihi cenah. Dina setiap kaayaanana teh itu laporan ti istrina gitu teh nya. Upami laporan ti nu sanes mah rada itu ya. Ti istrina mah pan sagulung sagala. Jadi tahu persis gitu. Karena Rasulullah. Makanya dina ieu simkuring haja aya da buku teh seueur sarana teh ieu anu kucang ku simkuring ibanatul ahkam. Jadi adzikru syamilun li dzikril qalbi wal lisan, ari dzikir teh syamilun mencakup cenah kitu. Jadi lain wae ku lisan tapi oge ku hate mutahiron au muhdatsat rekayaan suci atanapi dina kayaan nuju hadas wa nyuduban rek dina kayaan nuju junub wa qaiman wa qaidan baik anjeunna nuju tatih atanapi nuju calik au mutajihan atapi nalika anjeunna nuju nyang kere masyan warokiban nuju berjalan atanapi nuju berkendaraan wa do'inan wa mukiman dina kaya nuju nan kitu nuju keluar ti bumi atau nuju cicing di bumi wa qad ajma'a ulama'u serta para ulama tos ijma ada zawaji dzikri fit tasbih kenging dzikir utasbih tahmid tahlil wa takbir wa sholawat ala nabi wa du'a wa ghairu dzalika kange anu haid anu nifas nu junub gitu ari dikirna mah gitu dikirna mah ngan ke aya undang-undang nu tadi ku simpulkeun sebatkeun Rasul terang ngawas Quran upami anjeunna nuju dayang junub mu eta-etana teu ngawaskeun Quran ka kami cenah gitu. Jadi ya hadisnya umum, jadi umum zikirnya. Tah di aya dihususkeun payadhuru tilawatil Quran. Eta mah dihususkeun Rasulullah kana Rasulullah yukriuna Qur'ana malam yakun junuban. Kami dibacakan Quran selama dia tidak dalam keadaan junub. Tak itu pokoknya bilih mata tadi simpurin rangkeun yen teu aya dalil anu khusus ngalarang teu kengeng dikir nalika keur di WC. Ucapan gupronaka ti WC sanes nuduhkeun yen di WC mah tempat ngelakukeun dosa. Peda aya doana gupronaka. Kan beda kage aya doa urang nyen dosa we ieu mah mumpung di WC ieu da ke kalau di WC mah ya ucapan gupronaka gitu anjeun mah ngahampura jadi tetep we bahkan punten nalika jalma nu ngalaksanakeun jima sareng istrina ge Rasul berarti pikuli aya dina kayan emut we ka Allah gitu. Itu laporan ti istrina gitu teh. Berarti Aisyah langkung uning nyebatkeun dian Rasulullah emut ka Allah pikuli ahyani beureun kalebet
nuju ngelaksanakeun tugas anjeunna ka istrina ka Aisyah. Berarti Rasulullah dina kayaan eta we kitu selalu emot ka Allah. Pikuli ahyani gitu dina setiap waktuna, teu aya tempat, teu aya waktu. Ieu ti Rasulullah terasa gitu. On gitu teman-teman. Tamangga kurang ayeuna aplikasikeun kangge di urang. Di urang biasana pan dikir kala teh ala kulli masjidin. Di kantor mata dibawa. Nah, tempat korupsi dari gaweana di kantor, man mah digaweana di masjid geus sok. Angke mah kabeh kantorna kudu di masjid gitu. Sadayana kepakai BPJS di masjid. Nggak paok gitu. Jadi di masjid mah ada boga rasa jalma teh keur ibadah. Di luar masjid mah teu keur ibadah, komo ke WC mah ke doraka. Gitu. Jadi simkuring haja ngabagi dikir ku kolbi jeung ku lisan oke aya. Jadi nya tetap ku hate mah jalma teu meunang ngalesotkeun, teu meunang ngecageun dikir ka Allah lamun ku hate pada teh dina kayan emut. Sambil sabat dikir kan dikir teh upami bahasa urang pan ingat. Ingat teh naon gitu upami kana. Ingat kemana upaya kepada ketetapannya. Ingat kepada Rahman Rahimnya. Ingat kepada hukumnya. Wah, ingat kepada itu sabaraha ribu gitu teh ieu teh. Namun ingat kepada Rahman Rahimna Allah, jalma teh bakal tenang jiwana teh, tenang. Da boga dunungan anu maha gitu, maha penyayang. Moal mungkin Allah ngantep ka makhlukna komo ka jalma mukmin. Wa kana bil mukminina rahima. Allah nyaaheun pisan ka jalma mukmin, diperhatikeun pisan. Gering lain gering na justru bakat ngikunya digeringkeun heula sabab buku gering teh muqaddimah eta jama dina ayakan pasrah tur sadar marsihan tina sagala dosana digeringkeun heula. Ingat kepada rahmat-rahimnya, ingat kana hukum-hukumna. Urang teh moal ngarumpak moal ngalanggar sabab Allah mah keras hukumanana. Jadi dina sagala tempat aya ada emot we margi undang-undang Islam mah lain keur ditungkul. Memang aya tempat nu tara diangge salat ku Rasulullah dicarek hiji WC, tapi sanes nuduhkeun yen eta teh tempat anu teu kengeng dikir. Nu kadua kandang sato anu teu kengeng diangge tempat salat teh. Sanes hartosna eta tempat eta mah tempat anu bebas ngalakukeun dosa ada buktina teu meunang gitu. Seulah keterangan-keterangan. Jadi dikir mah tamah jadi hukum asal we. Di mana wae ayana jalma tetep kedah dikir mah di mana wae kita mah. Sampai dikir pan ka Allah. Dina Quran, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabiuhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dalika wala aksaru illa huwa mahum aina makanu jangan gitu. Oh berarti di mana-mana gitu.
Dina Quran teh kitu teh. Mayakunu minajwa salasatin teu aya jalma tiluan. Kajaba Allah nu jadi keopat. Berarti Allah mah aya wae di mana-mana. Kalau bahasa malaikat menuju di WC oge Allah mah aya. Mayakunu minajwa salasatin teu aya jalma tiluan illa huwa rabbihum, kecuali Allah lah yang akan menjadi keempatnya. Walahum satin, tidak ada orang lima orang kecuali Allah yang akan menjadi yang ke-6-nya. Wala adna min dalika, tidak ada yang kurang dari itu, pasana tidak kurang tilu tuh hiji oke gitu. Wala aksaro, atau lebih banyak daripada itu, illa huwa, kecuali Allah menyertai mereka. Aina makanu, di mana saja mereka itu ada. Berarti Allah aya, berarti Allah aya, berarti orang mah kadang dikira terasa. Ya Allah. Ala kulli ahyani. Bapak Ibu, secara teoritis normatif mah gampang eta teh ngan membawa dina aplikasi kehidupan anu hesena teh membawa Allah kata nyanak Allah ka urang mah Allah teh dibawa teh keur ka Pasidungkul. Cik atuh bawa Allah teh ke maka dapur. Bawa Allah teh ke mana gitu. Sehingga orang itu tidak berpeluang melakukan maksiat sedikit pun. Sebab terus simkuring hajangan hiji hadisnya margi im persoalan anu penting pisan pikeun umat Islam sok sanaos ieu hadis teh sapertosna teu aya sambungan sareng bab nawakidil wudu, tapi Ibnu Hajar mencantumkan hadis ieu di dinya teh justru bilih aya anggapan. Jadi jalma anu kitu mah merenang nyeun dosa bisi kitu teh. Akan bae da ieu mah keur jadi kagok lah, kagok keur kotor rupana. Istri keur head ka ulah keur head ieu ngaku saya ngalakukeun gapleh naon kitu lah. Bilih kitu nya. Teu kengeng kitu ya. Jadi ulah nganggap keur dosa, keur kotor. Nah, kituna ge justru emut ka Allah. Pang teu kengeng salat yang justru emut ka Allah. Sakitu rupina Bapak Ibu, biar ditaroskeun aya teh ya, mangga. Lan? 7 hadisnya kena berurutan dan sampai ketika saya cek 7 hadis tadi 7 setelah Ahmad, Bukhari, Muslim ketika saya cek kena berurutan gitu. Mohon, jadi Ibnu Hajar pantos ngadamalan kita rumus. Matak simpuri mah kabodak sok kedah diapalkeun eta teh, kedah berurutan. Jadi anu kahiji Ahmad, anu kadua Bukhari, anu katilu Muslim, anu kaopat Abu Daud, anu kaempat kalima Abu Daud, Tirmidzi, An-Nasa'i, lamun anjeunna mun hadis teh aya dina tujuhanana anjeunna nyebatkeun ahrajahu sab'ah gitu. Jadi lamun sab'ah teh ieu berarti ahrajahu sab'ah, hadis teh diriwayatkeun ku 7 berarti ya. Lamun hadis diriwayatkeun ku 6 ieu teh disanakan genepen ieu berarti tah. 1 2 3 4 5 genap gitu ya. Mun aya hadis riwayat 5 umpamana tah nomor 5 berarti ieu teh disanakan. Berarti tah disanakan teh 1 2 3 4 5 gitu. Itu maksudnya cara nyeratna kan ieu mah hiji aman. Tapi langsung An-Nasa'i, Ibnu Majah gitu. Oh, gitu, mun. Kan biasa Tiasa bae eta mah. Tiasa. Teu kana berurutan oge. Jadi mung ieu mah gitu
anu uning asim kuring di Bukhari, Muslim di atanapi di awalkeun gitu. Eta berdasarkan penilaian ahli hadis. Jadi Bukhari sareng Muslim mah apik pisan gitu. Jadi nampi hadis teh apik pisan. Sareng benten upami hadis diriwayatkeun ku anjeunna sareng nu sanes jadi teu seueur nu dhaif. Ustaz punten haruskeun deui. Mohon maaf. Kamari aya nu maparing referensi seperti disebutkan mengenai hadis Muslim nomor sekian atau hadis Bukhari nomor sekian, terus dicek di kitab Bukhari kan nomor sesuai referensi nomor sekian, ternyata itu sesuai gitu di Bukhari di kan susunan hadis Bukhari kepelan hadis Bukhari mah nomor yang ditujukan teh bahasa sanes saya teh lumayan paling referensi atau nanti benten hadis Bukhari anu di Indonesia sama cross check kan kieu teh upami aya hadis diriwayatkeun anu sok rajin kieu teh masaban sadom 5 sok disebutkeun teh nya hadisna dina kitab anu terus kurang dicatat tuh mana oleh Bukhari hadis nomor sekian cek di bumi teh geuningan teu aya teu aya tapi ajarna nyebatkeunana yakin pisan nah tiasa kitu mana nu lepat henteu lepat sadom li terlepat anjeunna mah nyebatkeun kitu teh dina kitab Bukhari cetakan anjeunna margi cetakan benten. Jadi tiasa saja aya anu ageng, aya anu alit, anu dikaki, anu muskil teh. Janten benten-benten anu dimaksud ku anjeunna mah Bukhari sapertos nu aya dina kitab Bukhari anjeunna cetakan taun sakitu penerbitna penerbit anu gitu. Pan penerbit buku teh seueur. Aya Libanon, aya seueur paling teh. Ari menyebatkeunana percetakan Libanon, ari urang mukana dina sanes nya terjadilah. Nah, upami terjadi gitu, orang terkadang mendiskreditkan itu. Mungkin kitab yang kita baca berbeda cetakannya. Sami kitab nama Bukhari kene, tapi cetakanana beten. Itu mah tahun itu, iman tahun dia. Kayak gitu. Janten kena ieu nih. Ngan paling tidak lamun upami usah jebatkeun gitu eta gambaran kang urang moal tebih tidinya lah gitu. Nah, tinggal hadis Muslim nomor 6.873. Moal lebih moal ngelang moal tebih ting tidinya pasti ana lah. Tidinya paluhur sakeu ayat sekian hadis. Biasanya kita tak musim beri moninga mah. Nomor kita persen apa Ustaz di nomor? Lan? Nomor teh persen apa mana? Mun nomor nomor eta nomor urut hadis. Urut hadis itu biasa itu. Mun. Dan nomor urut oge nomor hadis ge dina kitab Bulughul Maram. Teu sadayana aya anu ti hiji debikeun ka terakhir teh terus we runtut. Akhirna sekian ribu hadis. Aya kanan ge di damel nomor hiji deui upami misah bab nomor hiji deui gitu. Upami anu dibacakeun ku Ustaz X sebenarnya dina kitab Bulughul Maram hadis nomor 1000 sekian dicek orang teh mana geuningan teu aya ternyata imah hadis nomor 3 geuningan dina bab nikah umpamina tah aya deui nyusun ieu mah dan anu nyusun Bulughul Maram ge pan seueur masa sibuknya saya Bulughul Maramna anu masihanan komentar-komentar kana Bulughul Maram mah seueur eta ge bakal benten-benten kitu. Janten teu aya lempatna teh. Aya menyakeun masalah hadis kunut. Kunut yang mengatakan kunut itu tidak ada hadisnya bohong. Coba periksa nomor
hadis Bukhari nomor 1001, kita dibuka nomor 1001 hadis Bukhari, kitab Sahih Bukhari nomor 1001. Tapi kelompok nate tentang gerhana, dan biasa bentuk itu. Ayah anu kahiji, oma sketsa aya trik teh. Kalian segede, jadi nanti emang ujungnya keren kan, dan anu sok biasa ngalaksanakan pabid'ahan gitu ya. Dan mengatasnamakan hadis palsu dengan hadis Bukhari Muslim gitu. Kayak usul kopasnya kopi paste, ada kan di hadapan Bukhari Muslim gitu. Padahal itu hadisnya hadis katakan hadis lemah gitu. Anu hadis-hadis anu tentang masalah hal-hal bid'ah akhirnya ternyata dicap ya hadis Bukhari Muslim sepados geuningan aya dengan hadis teh seperti itu eta teh gitu. Nya. Tapi da kangge urang memising kitu ge teteh da mangkat tipeng kalau. Misi nyebutkeun anana ge da moal. Tah saperti anu tadi teh nya memang tentang kunut. Ya memang aya hadisna ge. Aya hadisna tentang kunut, tentang tapi masih nomorna itu kan gitu dari sami gitu. Naon anu singguan kitana nomor urut hadis namanya. Ya, kadang-kadang diteruskeunana kanu nyo kanu nyampaikeunana. Bingung gitu teh kumaha teh mere nomor hadisnya. Kata si guru ge menangkan viral dina YouTube-nya. Aya ustad nyebatkeun sadayana hadis Bukhari Muslim. Hadis Muslim aya sadayana teh. Cuk simbeur teh wah geuningan katanya. Dikeun kana tu maros ka simbeur teh. Ustaz gini kan aya gini hadisna teh. Pek teangan ku sorangan aya. Jadi memang eta salah satu tuh tong borok kitu nya ku rasul ge tos dibewarakeun. Jadi bakal aya ke jalma. Bukteun rasul nyebatkeun. Jadi singsa anu mengatasnamakan kami ya. Berarti satu gejala ku rasul paratos diuningakeun. Jadi man kadzdzaba alayya ya. Siapa orang yang berdusta majar ieu teh ti Rasulullah. Fa yatabawwa maq'adahu minan siap-siap lah tempat diukna di daseuna. Nanaka baheula wa kitu aya komo ayeuna gitu. Jama anu tos jauh tina masa untuk kepentingan manehna aya gitu. Aya da ibu bapak teh ya. Ustaz, dina 7 hadis. Mohon. Mana kalau urutan itu yang paling kuat gitu. Dilihat dari apakah langsung Rasulullah dari itu mana yang paling kuat? Para ulama henteu ari eta mah hanya menomor diurutkan pertama Bukhari Muslim, tapi henteu berarti riwayat-riwayat yang lain tidak. Eta mah kana aya dina kajian-kajian. Ngan ieu mah secara umum lah. Secara umum biasana upami hadis riwayat Bukhari Muslim mah sok langkung Bukhari Muslim mah lamun cek Sunda nama tong diragukeun deui itu. Nah, ya seperti itu. Nya eta teh akhirnya dipake tempat seperti ditanya. Jadi jalma untuk berhelah mencari-cari alasan riwayat Bukhari Muslim. Nah, gitu jalma teh enggeus we gitu onyok gitu. Padahal cantang teu teh. Jadi biasana gitu biasana. Tapi tidak berarti bahwa riwayat yang lain tidak. Jadi Bukhari Muslim. Jadi masing-masing ngagaduhan naon gitu langkah-langkah anu memang urang ge bakal takjub lah ke mereka, ke para ahli hadis. Ngan ieu mah dilembarkeun urutan ya karena ini muridnya gitu. Kaluhur guruna gitu. Aya deui. Kuat? Oh ya sok. Kan saya pelajar Ustaz, ketika misalnya ingin masuk waktu zuhur, terkadang guru itu tidak memberhentikan dulu pelajaran misalnya karena memang tidak ada udzur, misalnya tidak ada buru-buru atau apa lagi nyantai gitu. Nah itu bagusnya seperti apa, berhenti dulu atau
lanjut kan kalau Isya itu, kalau waktu Isya ya pernah dengar Rasulullah itu pernah mengawalkan atau mengakhirkan saat Isya. Nah, kalau di waktu zuhur itu seperti apa sih? Upami teu aya udur, tidak ada udur, tidak ada alasan-alasan, ya Rasul muniakeun pan jadi abdulul a'mal as-salatu fi awwali waktiha. Jadi seutama-utama amal itu adalah salat di awal waktu. Karena wilih kieu satu sisi kita sedang berada dalam majlis. Namanya orang aya rapat, tadinya teh aya undang-undang. Aya undang-undang. Jadi ketika di majlis orang teh untung ngalior itu pupuguh katanya. Sampai aya adab majlis. Lamun bade pamitan upami bade eta kana widih heula gitu. Jadi orang aya dina dua aturan. Satu sisi orang teh kada ieu upami nuju aya acara. Nuju aya acara tiba waktuna salat duhur. Nah kada kumaha ieu teh. Nah, berarti orang pan menuju aya dina hiji majelis. Sedangkan majelis pan aya pimpinan. Sedangkan pimpinan pan eta wajib ditaati. Tahu. Nya orang kumaha pimpinan we atau upami urang hoyong tepat sesuai waktuna, urang kurang margi urang nuju musyawarah, ngacungkeun we panangan. Acungkeun interupsi bagaimana pimpinan. Kalau kita utamakan dulu waktu salat dulu kan ya, langkung saya gitu. Jadi kena diketuk palu sesuai sareng itu gitu. Tapi di mana henteu oge tetap orang kubargi aya dina lebat pimpinan gitu. Kengeng gitu. Ngan upami teu aya nanaon kitu nya nuju nyantai, beuteung ngahir-ngahir waktu atuh. Upami teh aya udur mah bersegera we. Maksudnya pas tos belajar teh aya udur deui gitu Ustaz. Misalnya tidak ada misalnya bade safar atau tak aya nanaon. Langsung we. Mata simkuring mah di pasantren di ditu atos we. Pokoknya mah kegiatan belajar hentikan sebelum tiba waktu sholat. Terus saya undang-undang nak gitu. Jadi sebaros aman gitu. Sebaros aman. Jadi rek jam sabaraha pokoknya mah 5 menit sebelum tiba waktu sholat semua kelas harus masuk ke masjid utamakan. Jadi rawas. Upamanya ditakdirkeun teh tetep orang boleh. Upamanya orang aya dina hiji rapat. Kelantaran orang agaduh pimpinan. Ngan langkung lebih naon gitu nya rawas deui upami tos we. Supaya rawas ka sadayana gitu. Urang munajatan teh kaganggu ka Allah. Sareng sadayana mengetahui. Aya sama gitu. Mantap enak ka pesantren. Tapi eta ge kondisional. Bade simkuring mesin muhajirin di ditu. Ku sanawiyah hungkul ge tos pinuh masjid teh. Ku sanawiyah ge tos pinuh. Akhirna sernu eta lamun kaluar sadayana sareng budak mualimin teu kawadahan mualimin teh. Akhirna salat teh kalaluar we. Nu di masjid DPRD, anu di masjid Bio, anu masjid itu tidak kondusif lagi. Akhirnya terus we, akhirnya mah dia jadi disip akhirnya mah tuh. Jadi begitu pertama sanawiyah lebih dahulu gitu. Oke, 1:30 kemudian baru teh sanawiyah gitu. Tidak memungkinkan hijikeun kita katampung akhirnya ngarobrol we di luar ka warung we. Atas saya gitu mah. Jadi mesin muhajirin ente pinuh tombol kuali kusan we geus pinuh. Jadi ngunakeun teu kudah kumaha nya iwati kedah di kaluhurkeun ieu teh. Kaluhurkeun kudu ku naon? Kudu ku duit teh kaluhurkeun. Aya kana ieu Pak. Cekap. Jadi pertemuan di eta mah mung sahadis nya hijinya. Jadi nu aya bab dina bab na wakil wudu nya teh hadisna ieu. Sampeurna ngaya ngadasikeun margi persoalanna tadi seperti kauningnya teh.
Margi aya hal-hal anu dipandang seolah-olah WC teh tempat yang menyeramkan anu teu kengeng ku Imam Ibnu Hajar Asqalani dilebetkeun teh justru supados bilih aya anggapan yen anu batal wudu teh teu meunang dikir ka Allah kita. Sakitu rupiah mah aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita Kang Abdi